Kemana ieu si bengek goblok ieu aing pagawean digawe sorangan. Ih, goblok kemana dia teh? Goblok kemana ngaceleng eta jelema si bengek. Ampun pisan goblok ieu aing sorangan. Aduh, ampun. Si bengek kemana edan jelema teh? Goblok, ih si bengek kemana di aing sorangan kieu? Aduh, euweuh sasaha. Ampun. Assalamualaikum. Saya dari Sony Barbek Komedi mengucapkan selamat dan sukses buat PT Delta Mart yang berada di Jalan Sukani, Jatisura, Jatiwangi, Kabupaten Majalengka. Si bengek kemana? Aduh, dibanding euweuh sasaha yang nginum cenah tadi rek ngompol turun teh ayeuna euweuh kemana? Loba reungit deh. Ah, dasar si bengek goblok. Aduh, anggeus oge ieu. Aduh. Ih, bengek. Kemana? Aduh, aing turun gimana? Goblok, aing tinggalkeun balik bae kitu lah. Aing loba reungit gitu. Goblok, aing tinggalkeun lah. Anjing lapar beuteung aing. Bengek. Goblok aing si bengek kemana aing goblok? Goblok tinggalkeun ku aing ah. Anjing usah saha tuludeung eh. Ah, sugan apaleun balik euy. Si bengek mah ah, goblok aing balik dah. Mana ada bongan budak teh. Ampun pisan ah, tinggalkeun balik ku aing. Baik, kita kembang, Riscan. Bar ke mana? Cik mobil lagi oh, semua yang mau ditinggalkeun. Pun mau dicucur leungit di aing. Molor di teh manuk deui aduh. Aing. Aing mobilna euweuh deui. Si Barbek ninggalkeun aing. Keur aing sorangan di dieu. Bek. Bek. Aing bek. Kata-kata buat hari ini pokoknya semangat. Well. Ah, kasihan deh, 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 ah.